Urang teh kan tadi kieu panggil jeung Pak Camat. Terus ti Diknas, dinas pendidikan. Cenah kieu nong wayahna sabab di dieu teh nu lalajo teh lain bapak-bapak bungkul, lain ibu-ibu bungkul, babarudak. Tah ayeuna kudu diajar nyanyi keur baludak ulah keur kolot wungkul, dari keur kolot mah pan gamelan halus nyanyi keur barudak. Gedek. Moal. Nya bade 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 bade. Tong molotot wae udah sieun aing mah ge. Tong berapa maneh aing ge sieun neuleuh beungeut sorangan. Oh, ini. Sok. Sok buru. Anu model kieu nyanyina. Cing. Ngeleueut heula tuh, Sep. Asep. Non itu teh, nong. Mana? Asep Ohang. Asep Ohang. Ngaleueut naon? Ngaleueut shampoo. Mana? Teuing teh gimana nih? Jeung akang ayeuna urang nyanyi. Sok siap. Cenah siap bisa nyanyi naon ayo. Model kieu Kang abdi mah henteu ieu mah keur barudak. Heeh. Model cek abdi teh bangun tidurku terus mandi. Cek akang teh pake sabun ngan sakitu akang mah. Heuh kitu. Jadi cek abdi bangun tidurku terus mandi cek akang teh pake sabun gitu. Jadi sia teh naon lah. Siap. Siap. Kumaha surupan teh? Heeh. Bangun tidurku terus mandi. Pakai keusik. Pakai sabun. Oh, sabun. Oh, poho. Bangun tidurku terus mandi. Pakai sabun. Tidak lupa menggosok gigi. Pakai sabun. Pakai odol, pakai odol. Apa cek sia tadi? Pakai odol ah. Sok atuh. Bangun tidurku terus mandi. Pakai odol. Aduh, dasar beleguk mimiti pakai sabun terus pakai odol. Oh, sok atuh. Bangun tidurku terus mandi. Mimiti sabun kedua odol. Ah, aing mah boga murid kieu mah. Ya, bangun tidurku terus mandi. Gas, sakitu. Panjang-panjang teuing, ngarti? Sok atuh. Bangun tidurku terus mandi. Geus sakitu. Nah, sia melong wae tuh. Pakai sabun, pakai sabun, pakai. Aduh, aja di tanah sia mah belegug pisan sok atuh ah. Ya, bangun tidurku terus mandi pakai sabun titik. Heeh, sok atuh. Bangun tidurku terus mandi. Eta geuningan pakai sabun titik. Montong make titik, bolotot. Bangun tidurku terus mandi pakai sabun, tidak lupa menggosok gigi pakai odol gitu. Gosok atuh. Bangun tidurku terus. Odol jeung mandian, sabunan. Aing beuki ngaco. Wah, jeung si itu dia aing ngamung ah. Sakitu si eta mah. Geus jeung mana? Lamun jeung uing mah pasti kompak. Nyaho uing mah nyaho lagu eta mah. Sok. Diajar mate marobantika. Mate marawanantika. Lain mate marawanantika. Hah? Mate marobantika. Pelajaran ayeuna. Matematika. Geus diganti ti baheula. Oh. Mana cek uing teh kieu. 1 ditambah 1. Cek maneh teh sama dengan 2. Oh, sama dengan 2. Gitu. Heeh. Cek maneh? Cek abdi teh. Sakumaha surupan teh surupan. 1 ditambah 1 cek uing cek cenah. Cek orang teh sama dengan 2. Itu sakitu. Heeh, sakitunya. Ah, cek teh 1 ditambah 1 sama dengan 2. Gitu cek orang teh sabalanya. Heeh. Ah, cek maneh teh. Mangga mangga. Dihareup maneh mundur wae ah. Oke, ulah. 1 ditambah 1 teh sama dengan 2. Apa apa? Sama. 1 ditambah 1 sama dengan 2. 2 ditambah 2 Opat. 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 Dua. Opat. Tong tong malotot. Satu ditambah satu sama dengan empat. Dua, dua, aduh, aing mah nyawa nu saulueun. Satu ditambah satu sama dua, dua, dua tambah dua sama dengan empat. Oh, ditambahkeun. Nya ari geus dileglek. Meni ngamuk wae ih. Ngamuk kapusingan maneh teh. Oh, tong goreng mana aing ge pusing ku diri sorangan. Sok buru. Diharap. Hareup. Sa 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 sa. Satu. Hah? Sangu. Satu ditambah satu sama dengan dua. Dua ditambah dua sama dengan petot. Ieu tong tong ngarikeun ieu nah. Sama dengan empat. Sama dengan delapan. Delapan ditambah delapan. Diudaku anjing edan. Sama dengan 16. Oh, nyaho. Nah, tuh anjing edan. Da uing na rek rek nulis 16 di udak anjing edan. Satu ditambah satu ditagi ge eta dua. Apa nanti tadi opat? Apa nan tadi ge delapan? Delapan ditambah delapan dikali 3.416 dikali 1.420.000 dibagi 3 dikali 14 dikurangi 18 dikali 7.400 sama dengan loba teuing. Pakai otak, pakai otak. Gitu-gitu wae teu becus. Loba teuing. Cuk saya loba tah. Bener. Sok. Sok sia. 8 kali 8 tambah 720 ditambah 1 juta ditambah 1 miliar dikalikan 13 juta sama dengan sabaraha sia? Sama dengan 1.300.416. Terpercaya. Lamun terpercaya hitung ku maneh. Kan aing mah teu bisa ngitung tah tadi oke. Ayeuna mah kieu sok. Sejeng penonton, urang dieu mah kabeh palinter. Bener. Bade nyanyi sareng abdi sadayana bade. Siap. Siap. 8 ditambah 8 kali 3.416 dikali 4 miliar dikali 340 dikali 0 dijumlahkeun jadi. Kapanggih ku penonton mah tingali. Sakitu loba kalina. Bisaan euy. Bieu geus nyanyi. Ah, geus nyanyi keur barudak. Ah. Ayeuna nyanyi keur dewasa. Keur dewasa. Anu resep kana dangdut. Anu dangdut. Dangdut pop sunah baheula nih. Lagu naon? Karunya nya aduh karunya aya ngapung ngawang-ngawang teu make kutang. Teu boga jangjang. Hah? Teu boga jangjang. Naon? Lain teu make kutang, teu boga jangjang. Nah, ari manuk make kutang gitu. Nyentuh da wi ge nih ngomongkeun manuk. Aya ngapung ngawang-ngawang teu make kutang. Ari jangjangna ka mana? Jangjangna mah aya ti kamari oge. Ya, nyanyi manuk ieu. Resep abi mah resep dina dina etana lagu Robin Hutut. Robin Hutut. Robin Hutut, lualang lualang oi hutut. Naon Robin Hutut naon? Robin Hutut. Eta mah si mobil butut. Ah, resepna dina rap. Dina rapna kumaha? Duturut tutut. Mobil maju na kumaha teh? Ngidul. Ngidul. Mogok di jalan gitu. Radiator nangabul. Kenek na turun. Ngumak. Kenek na turun ngumah ka. Lain sanes ngumah eta. Tapi kenek na turun nyiuk cai. Oh, nyiuk tai. Nyiuk cai. Kenek na turun nyiuk cai keur naon? Itu Calik, cenah calik. Alas ya. Alas ya eta, alas ya eta. Naon naon naon. Alas ya eta. Naon? Darah riuk euy.